Nu paling deket engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan beta mengecrek bae hujan ke eureun sajam 2 jam mendung deui hujan. Ke eureun sajam 2 jam 5 jam aya 6 jam eureun teu hujan ke hujan deui ngecrek bae hujan. Ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung ke beuting ina hujan atau peuting teu beurang hujan setahun kitu bae. Cuman eta hujan teh lain bitun nabat henteu ngajadikeun tatangkalan ongko hujan tapi gararing teu jaradi pepelakan nu melak naon bae ge biasana mun kahujanan nyembrung ieu mah malak garing teu jaradi. Nah lamun geus eta terjadi eta geus detik-detik terakhir bakal datang. Karasa urang cicing di dunia ku betah-betahna. Sebab urang mah disebut nage keur molor. Cek Kangjeng Nabi annasu niyamun manusia keur sarare. Fa idza matu intabahu ke hudang-hudang paeh. Kuari keur hees. Jadi keur ngimpi kuari ngimpi jadi bupati, jadi gubernur. Nu ngimpi jadi lurah, nu ngimpi jadi kiai, pedagang, sudager keur ngarimpi. Barang maot mahudang nyana. Eueuh. Gubernur eueuh, bupati eueuh, camat eueuh, lurah eueuh jang ngimpi tamah. Geusan barang maot. Mantap bisa rajul pangjore-jorena jelema anu intabaha ba'dal maut nu hudangna sabada maot pangjore-jorena jelema hudang-hudang kakarak maot hudang-hudang sabada dapat jore jasa. Jadi nu bagus wa kuari ieu urang hudang tempo ke alam barzah alam akhirat. Ieu urang kuari keur gigisik ieu kuari ngaranna. Cicing di majlis keur gigisik encan aya hudang mah kakarak gigisik haju kawudukan haju leuwih leuwih parah barang diuk di majlis lain hudang merongkol. Ieu urang kuari keur gigisik garana kakarak deuk hudang nempo ka alam itu. Nah sabada ki musannif nyaritakeun tentang syarat jadi pemimpin jumlahna aya 10. Kahiji syarat jadi pemimpin teh kudu beragama Islam, status muslim teu meunang kafir. Wa kudun mukallaf teu meunang budak leutik teu meunang nu edan. Ilu kudu urang merdeka teu meunang kasipatan kuroki amat hamba teu beunang. Kaopat zakaron kudu lalaki ulah cewek ulah awewe gesing hade lamun geus diulah berarti bakal namun dipilih nimbulkeun karusakan tur nu milihna doraka. Sing hade nu kamari pernah milih awewe kudu ditobatan. Oh cenah teh mah kiai meureunnanan teh mah nu ulah ge cak kiai di kulon ulah ge imam imam salat awewe imam pamimpin mah teu naon. Oh kiai ongkoh nya maca kitab tilok berarti. Kiai si tilok baca kitab, macana koran. Lain kiai tah kuyai gitu. Mun nya ge maca kitab ieu tah baca tazakaron. Jadi kiai pan di nagara urang mah lain nagara Islam, nagara demokrasi sarua. Ketika urang berhadapan jeung masalah eta, urang babagi supaya ulah terlalu jero teuing kasalahan urang. Geus masalah demokrasi nyieun kasalahan meleg-meleg atuh ulah keun beta mah nyieun aturan demokrasi. Urang kuari mah ulah terlalu ketiban tangga, jatuh ketiban tangga, jadi rengsek teman. Kayak gitu bara jatuh doang teu ketiban, rada deres mah paling ringsek doang guys. Nah, ya, jadi urang ulah sanajan di negara demokrasi ulah dipilih awewe aja, nyelamatkan diri urang bae. Si aya kiai anu ngajakan, oh kiai geus mangga jang kiai bae tah mangga nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, kiai bae di ditu. Eh sia aing mah hiber geus beres, ulah sok sok sia meujeuhna, ulah sok ka kiai model kos kitu mah. Kiai kudu disoam modal kos itu. Eh sia goblok, kiai lebih goblok, tolol tuh mah turut jeung kiai. Aduh ampun. Kelima kudu bangsa Quraisy maksudna aya benang merah jalur kepemimpinan, kudu boga jiwa pemimpin. Mun teu boga jiwa pemimpin rusak negara, acak-acakan. Kagenep adlan kudu nu adil, benar-benar teu mementingkeun diri sendiri, nyana siap untuk membangun bangsa jeung negara. Aya tanda-tanda keadilanana sebab kadele kurang hiji mun naik mobil kacana tilok ditutupan. Mana coba teangan pemimpin anu teu nutupan kaca? Moal. Dua, mun boga rokok nyana tea kadele masyarakat nah hayang ngarokok, kajen teuing nyana teu ngarokok, rokona dibikeun ka masyarakat. Tah eta kan ngeunaheun kana hatena. Menang we satahun pajakna dicokot, rokok dibikeun pajak dicokot bloon. Nu jelas kudu adil, urang neangan adil hese. Ketujuh, mujtahidan, pinter berarti sebab itu negara lain desa-desa acan, berarti loba konflik anu kudu dipecahkan permasalahan anak. Nyana teu kudu tuh nyatanya deui, andai kata nanya hanya sekedar perbandingan jeung ilmu nu aya di otak nyana supaya lancar ieu negara kudu mujtahidan. Delapan, syuja'an, kudu gede wawanen gagah, ulah nu peluya peleye, gagah ngindaheun urang boga pemimpin nu gagah, kumis gede mantap, hehehe, janggotan, oh cambangan. Jadi urang neuleuh tanjak ge asana betah urang. Barang neuleuh presiden atau raja urang, ya ini mah beti kali. Eueuh kumisan, eueuh janggotan macam ulah datang ka kos kitu. Itu bagus. Mun kunjungan ke Arab bisa didumling gitu. Sujan kudu nu gagah. Sembilan, zaroin yang kaharep sing ade yang kaharep si ayang ke kaharep jang diri urang bae salamatkeun, tanggung jawabna ke di akhirat urang bakal ditanya. Engke ieu mah nu geus mah geus bae geus tanggung ka neraka geus nu geus mah geus ieu mah endek bae endek. Nah deuleu ku urang mana nu gagah lalaki geus menaya hayo we ulah lalaki nu gagah pinter eta nu dipilih ku urang. Kajen nyalamatkeun diri urang bae eleh menang sabodok aing mah geus geus sakitu ta pemikiran aing teh ya, lantaran engke ditanya di akhirat. Jehe kumaha gitu. Sembilan, zaroin. Muslim ngabogaan pemikiran nu luas, wawasan anu jero nu luas, sebab negara. 10 Boga dedengan sempurna, debelean sempurna, ucapanana sempurna, hartina teu balelo. Ulah ro jeung al sarua cadel ngaranna mal beres atuh. Ro jeung lam kudu beda, ro ro, lam lam. Lamun akur engke teu bisa. Sifat anu wajib di Allah kesifatan ku sifat basol, basol, basor, basol, ro, basol, pan naon cadel jadi basol. Ye ro lain l, tungtungna dikurangan. Sifat wajib di Allah sifat baso. Pan baso aing re teu bisa, lam salah, mending baso kan jadi salah tuh. Itulah persyaratan jadi pemimpin, Imamul Azam, presiden, raja, atau di bawah dunah, yakni gubernur, bupati, camat, lurah, termasuk RT. Itu teh raja RT teh sakarajaannya anak wae sa RT. Urang jadi takeun RT raja atuh make celana pendek pada RT raja. Kuari deuk nyaritakeun kasahanana jadi imamah. Kumaha ieu sahna nyana jadi pamimpin? Sa seseorang anu memenuhi persyaratan 10 tadi sesuai dengan kriteria nu tadi, nyana bisa sah memimpin bangsa ku tilu perkara. Nomor kahiji, wa tan'aqidul imamatu bil bai'ati, wa tan'aqidul imamatu bisa kabundel nyangred sah, maksudna jadi pamimpin, sifat pamimpin yakni imam, presiden, gubernur, bupati, bil bai'ati ku beat. Dibeat di zaman baheula pertama nu dibeat ialah Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Pertama nu dibeat jadi pemimpin adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Seluruh sahabat anu ngabogaan wawasan anu sampurna, berpangkat ijtihad mujtahid, berbagai kelompok tina kelompok dicepol cepol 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 untuk mengesahkan kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Datangkeun Sayyidina Abu Bakar na bari Sayyidina Abu Bakar na mungen mungen. Sayyidina Abu Bakar mah cerik. Sayyidina Abu Bakar ketika dipilih jadi khalifah embung, Masya Allah. Sarua ketika Sida Umar ge dibeat jadi pemimpin, sarua setiheun Sida Umar lantaran sarua jeung ngangsongkeun diri ka seuneu. Ye, nomor kahiji dibeat, dibeat lain hayang dibeat, tapi nga masyarakat, tokoh masyarakat ngabeatnya na dijadikan pemimpin. Mentek di Kangjeng Nabi, tanda akhir zaman geus deket datangna Dajjal. Nomor kahiji masa cepet, as-sanah kasyahri wa syahru kasab wa samakal yaum al yaum kasah as-sa'ah kal dakik dan atau daging maka itu. Nah, setahun kos sebulan, sebulan kos seminggu, seminggu kos sapoe, sapoe kos sajam, sajam masa kumaha okos melem daun korma anu garing, perat perat beres. Perasaan urang di akhir zaman Engke cak Kangjeng Nabi bakal perasaan manusia di akhir zaman geus deket datang Imam Mahdi, neta teh cepet jasa. Kuari geus hampir kabehan nyaritakeun cepet. Kahiji disusul kedua yang mukjizat Kangjeng datang ka kos kitu teh nyaritakeun masih keneh jauh ribuan tahun ku Kangjeng Nabi geus dicaritakeun. Di akhir zaman sabada terasa cepet ku kabehan zaman bakalna cuaca genjlong. Cuaca genjlong teh hartina eueuh nu ngaran musim hujan, eueuh nu ngaran musim panas. Musim hujan diisi ku panas, musim panas diisi ku usum hujan, sehingga sulit bagi petani untuk menerka musim hujan iraha. Sebab teu jelas hujan, teu diperkirakan bulan eta hujan, hujan bae. Teu diperkirakan bulan eta bakal teu hujan, hujan. Teu diperkirakan bakal hujan, henteu. Jadi genjlok waktu. Eta geus tereh deket Imam Mahdi datang. Nu paling deket engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan beta mengecrek bae hujan ke eureun sajam 2 jam mendung deui hujan. Ke eureun sajam 2 jam 5 jam aya 6 jam eureun teu hujan, ke hujan deui ngecrek bae hujan. Ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung. Ke beuting na hujan atau peuting teu berang hujan setahun kitu bae. Cuman eta hujan teh lain bitun nabat, henteu ngajadikeun tatangkalan ongko hujan tapi gararing teu jaradi pepelakan nu melak naon bae ge biasana mun kahujanan nyembrung, ieu mah malak garing teu jaradi. Nah, lamun geus eta terjadi, eta geus detik-detik terakhir bakal datang Imam Mahdi. Kuari mah kakarak datang ge ka hiji perasaan cepet zaman, nomor kedua waktu geus ada ngagenjlok kuari. Musim hujan, musim panas. Batak Kangjeng Nabi, Masya Allah, ieu mukjizat Kangjeng Nabi. Kula masuk mutalahan ieu mukjizat pohara geus karasa kuari. Tinggal ngecrek hujan. Engke aya suara di berbagai pelosok. Di kaler aya suara seperti suara ki trompet atau suara ti kidul atau ti kulon, suara ti wetan atau ti jero taneuh aya suara gesekan-gesekan atau suara ti luhur, ieu geus sarua geus tereh datang. Nah, ieu ngecrek hujan ti Kangjeng Nabi bakal ngecrok tapi teu jaradi tatangkalan. Panas ongkoh musim hujan tapi panas. Okos urang naik mobil mewah tapi kesangan. Slow bapan ku naik mobil do mau Fortuner, AC na gede tapi di jero mobil kesangan sebabnya di udag-udag hutang mobil lagi kreditan hutang kawin naik kawin mah aya tilu aya opat, nah ngan dibobodo kabeh ku duit na ngahutang di bank. Nah, ieu ke di akhir zaman barudak jeung ke baroga hutang kabeh. Masya Allah, penelitian hadis Kangjeng Nabi akhir zaman geus rada loba, di antarana engke jelema lalumpatan menuju neraka. Cak Kangjeng Nabi di akhir zaman mah kabeh jelema lalumpatan menuju neraka. Sahabat caricing bae, maksudnya salah tante Kangjeng Nabi ngomong nyarita. Kangjeng Nabi balik deui ngomong, di akhir zaman mah jelema lumpat kabeh ka neraka percis kos kuya mun dibahasakeun urang mah. Kos kuya ngagejeburkeun diri ka cai. Kuya di luhur aya naon bae gerbek-gerbek blus kuya mah ka cai. Aya naon gerbek blus. Tak ieu masyarakat manusia di akhir zaman percis kos kuya nyalametkeun diri ka cai, ieu ge lalumpatan ka neraka. Jadi ngegejebur-jeburkeun maneh ka neraka di akhir zaman mah. Sahabat tetep masih culak-cileuk keneh wae. Masa sih cak hatena. Neraka kan seuneu. Mun jelema kudu ngagejeburkeun ka seuneu. Ima jelema na meureun teu normal di akhir zaman teh wae mah Kangjeng Nabi salah ye, masih didengekeun bae ku sahabat. Asana meureun aya kekeliruan ieu Kangjeng. Kangjeng Nabi kan weruh sadurunge winara. Sahabat teh masih kene culak cileuk. Bangun teu percaya cak Kangjeng Nabi di akhir zaman ke jelema lalumpatan menuju neraka. Percis kos kuya nyalamatkeun diri ngagejeburkeun ka cai. Engke jelema masing-masing pabeh berduyun-duyun. Malah mah mun aya anu rada lambat kunyana disingkirkeun, lambat amat sih ka neraka. Disingkirkeun kunyana, aing lah. Jadi anu jelema-jelema anu ngahalangan di lambat sia ka neraka bae kudu lambat aing lah. Wih, bari yang berani, ayo aing lah geus, aing jadi pamimpin neraka geus. Oh, beranian jasa. Berarti kan geus 3 kali Kangjeng Nabi nyarita kos kitu tah. Berarti beneran nanya lah sahabat wani. Lima ya Rasulullah. Kunaon bisa kos kitu ya Rasulullah, bisa jelema berduyun-duyun ka neraka. Sebab jelema kabeh memberanikan diri hayang jadi pamimpin. Mendaftarkan diri hayang jadi kepala desa, mendaftarkan diri hayang jadi bupati, mendaftarkan diri hayang jadi gubernur, mendaftarkan diri hayang jadi presiden, hayang jadi menteri, eta ngaranna bermenuju neraka jahanam. Ya Allah, ya Rabbi, urang lamun ngomong kos gitu pan bupati dah kiai bisanya. Tok sama kos kitu mah. Ya aing mah keur ngaji, sia dek ngadengekeun atuh henteu kajeun. Jadi mah ngaji ge ieu bangsa jeung jelema nu kos kararieu be nu laletik aing. Nu gede mah teu kudu ngaji geus, sia jeung kiai Golkar bae ka ditu. Aing mah keur nyaritakeun akhir zaman. Mun teu percaya datang bae dibere kitab, nah baca ku sia. Iya, teu bisa cenah macana. Emang sia mah ciri neraka teu bisa maca kitab. Ya anu ahli sorga mah bisa maca kitab. Waduh, cak meri maju makanya aing ge henteu. Henteu ge pan daek ngadengekeun. Pamimpin mana kuari nu daek ngadengekeun ngaji nu bener? Deuleu sa Indonesia. Ayo teangan camat nu daek ngaji nu bener. Sugan aya di Pandeglang mah, sugan aya di Serang mah. Coba sugan aya bupati nu daekeun ngaji nu bener. Nu bener ieu mah maksudna ngajina nu bebeneran Al-Qur'an jeung hadis beneran. Ye, ceuli aing sumpungkeun. Asal aya bae ge. Mana gubernur? Ieu mah ngaji bae heula ulah ngalaksanakeun ngaji nu bener mana? Mana? Eueuh, mantak aing ngomong kos kitu teh, bibisaanan sama kiai teh. Ya tuh aja nih bibisaanan, bibisaan aing. Iya, terus ya itu percaya sia. Atuh babagi bae ge di akhirat. Dah, cuman surga mah lain nu Ki Uci anu pangeran. Ye, aing mah wau jeung pangeran goblok. Ya, gue ini sombongannya lah. Sombongan gitu mah mejeuhna. Pajar bae bener bae sombong lah. Tangkorak sia. Nah, ieu mah keur carita di akhir zaman. Eta Kangjeng Nabi deuleu lah di kana kitab Mukjizatur Rasul di akhir zaman. Aya kitabna beuli. Geus mah jang pamimpin bae beuli. Sia mah teu kudu lah. Geus cukup ngadengkeun di aing geus. Ya kiai Golkar tilok ngomongkeun nu kitu pan. Kiai partai tilok aing ye gua nu ngomong ye. Berduyun-duyun jelema menuju neraka. Kaget sahabat. Ah, salah ngomong meureun Kangjeng. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Ah, asana lain meureun. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Aya anu mandeg disingkirkeun. Awas sia, ayo sia mah ka nerakana. Halangan aing. Oh, berarti bener cek sahabat. Ih, ya Rasulullah kunaon? Lantaran jelema memberanikan diri hayang mimpin batur puguh diri nage bobolokot ku dosa. Dek mimpin batur. Pan di zaman Kangjeng mah asal aya nu hayang we nyekel bendera memimpin perang, ulah cek Kangjeng Nabi. Berarti aya gorod di balik mimpin perang, aya keinginan nu tersembunyi di jerona, ada udang di balik. Aduh, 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 ya okos nulungan rangda eta teh, ada udang di balik rangda eta kajen aya rangda ketabrak sepeda di ais eta teh lain sangais-gaisna. Mun ditanya karunya jasa ketabrak sepeda cek jana, isukna aya nini-nini ketabrak motor diantapkeun ku nyana, goblok gaji pendi blon. Horeng ada udang di balik eta. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Nah, iya ge jekel bendera ketika hayang teu, cek Kangjeng Nabi aya gorod. Ketika embung karak ya, Masya Allah, mulus berarti. Nah, jelema di akhir zaman teh anu memberanikan diri hayang jadi pemimpin, berarti nyana keur lumpat menuju neraka jahanam. Jelema anu dagang di akhir zaman mah berarti jelema anu siap ka neraka nu dagang ge. Sahabat kaget, je pan ka dagang-dagang atuh. Kaget sahabat ge pan ka dagang-dagang kunaon? Sebab di akhir zaman mah eueuh anu teu riba. Dipikir ja heuh. Berarti menuju neraka kabeh. Eta geus deket tamatah geus kos kitu mah geus deket jasa. Nah, geus carita akhir zaman. Tanda-tanda akhir zaman kasatu waladi zina, tanda akhir zaman teh mamabok, tanda akhir zaman teh kitu sarik maling, kabehan maling. Geus puguh masyarakat maling HP, maling sepeda, maling motor, maling mobil. Atuh jadi nagara ge maraling, beda ngaran doang. Jang masyarakat mah maling, jang di luhur mah korupsi, beda ngaran. Urang lembur teh nyahoan korupsi pajar lain maling. Aja maling, mun urang bebeja ka urang lembur kan ini tuh, itu tuh tukang korupsi, oh bagus amat. Oh bagus cek teh, teu nyahoan korupsi nya mah. Sarua jeung air mineral, barang ku urang dibere ini air mineral, ih embung ini mah air mineral mah. Kunaon? Eta kan dicampuran mineral. Oh, oplo, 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 oplo. Cek jana meureun mineral teh pajal, pajar ragi lah kira-kira gitu tah. Nih, nih air mineral bagus nih. Ih, embung ini mah. Ayo kudu dicampuran mineral. Je, ya nini, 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 nini. Udikna ge belah ditu deui udik. Tamat ti udik teh masih 2 km ka ditu. Eta loba bahasa-bahasa di akhir zaman mah urang lembur teh nyahoeun. Nyaritakeun situasi dan kondisi. Ah! Cak urang lembur teh mah kiai isi-isian malulu cenah ngomong aing mah teu betah. Orang lembur atau dibere bahasa kos gitu. Nyana deuk intelekan. Jadi urang lembur teu ngarti. Eta teu nyambung ngaran. Di lembur mah ngomong-ngomong lembur bae. Sekolah ye, loba jasa nu nitahan bahasa Indonesia. Teu betah aing mah. Emang teu betah teu bisa, teu bisa. Aing teu bisa asal pakai bahasa Indonesia bae kandas. Okos urang rajek bahasa Jawa, kebel-kebel Sunda deui bae nya ge. Aduh, Masya Allah. Nah, iya. Jadi orang lamun nyaritakeun mukjizat Kangjeng Nabi, kadang hayang seuri bahasa Kangjeng nu hayang seuri, hebat amat ngabahasakeunna. Yusafiruna ila jahannam. Ih, berangkat kabeh ka jahannam. Ai. Nu kadua yas'auna ila jahannam, lumpat yas'auna ma yusafiru ma leumpang, yas'auna ma lumpat. Sahabat ge kaget, luatan si ka jahannam. Horeng bener. Sia ulah nyangsirikeun pamimpin lumpat ka jahanam. Nu tadi kadua tah kadua pedagang ge horenganan lalumpatan ka jahanam. Nomor katilu cak Kangjeng Nabi di imah bae ge tetep ka jahanam bae. Yeuh. Ajeuna mah kabehan tah, bupati rada lega bae. Tadi mah ka aing doang cak bupati jeung gubernur, sia ge sarua. Hayu atuh berjamaah lah. Lima ya Rasulullah, kunaon make jeung di imah bae ge? Sebab di jero imah ge teu kaluar tina maksiat. Di jero imahna, di jero kamar, di jero kamarna nyieun kamar deui, di jero kamarna nyieun kamar deui, dipoekan tetep maksiat bae. Allah karim. Sebab HP di jero mainnya. Geus bisa make jaringan internasional. Senajan di jero kamar, kamarna di kamaran deui, kamarna dipoekan, tapi nyana bisa nempo Hollywood. Di jero kamar, kamarna di kamaran deui, dipoekan, tapi nyana keur aya di Hollywood. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah, pindahkan keur aya di California. Masya Allah, pohara. Ya Allah, jauh teuing lah ke California mah, pencet deh Texas. Woi, cek nini ini eta sih negara mana? Ulah loba omong nih. Nini mah nini bae nyahona paling ge bojong bae. Kendal bae nyahona bangsa nu kararitu bae, teketos bae. Des, nyahona kadinya kadinya bae. Pugu di bojong ge sarua jeung di Texas kuari mah. Eueuh nu teu akur kuari. Kahirupan di Amerika jeung di Citra aja ateu beda. Kahirupan di California jeung di BSD aja teu beda saeutik-eutik acan ja akur. Sok deuleu naon nu eueuh kuari. Di BSD lamun di Amerika urang ningali minuman bebas. Urang turun di pesawat di Abu Dhabi. Oh, minuman ti mimiti segede cinggir datang ke segede awak, minuman haram aya digelar. Di Abu Dhabi, cek urang ieu negara Islam, Islam nama ieu, tapi pan minuman pohara. Meuli urang roti di dinya, plek, nu belah dieu tuh belah kulon nyelempet, dibuka. Aya gambaran jerona. Roti. Kula gitu bebeja kan nu sejen kula doang eta. Geus Haji Mareli. Roti, roti meuli roti, roti garing belah ditu belah ieu kan minuman tuh. Wow, baru tempat tadi Abu Dhabi. Cek kula teh meuli roti belah ditu tah. Nah, meuli detik segini korma segala nanaon teh. Dibeli buka aya gambaran. Sia seuri emang ngarti tah naon sih? Maksudnya aya gambaran tuh make calana sia. Geus ditutupkeun deui ku kula lah. Dia kan banjang bawaan ka imah. Masya Allah karim. Geus teu beres, ieu teu beres. Haji caritana ieu kan hayang ngarokok, kan teu meunang ngarokok bebas. Ayalah tempat-tempatna di bandara teh, di ditu hiji, di dieu hiji dia ya, karena ada sepi di dia ya. Ulah asup ka dinya. Oh, keur asup mah kula sorangan. Menang meureun samenit, brus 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 urang baru le datang. Teu marake calana. Make sakieu. Ya aing betah ya cek. Perlakuan ngalakukeun nu teu senonoh di jero dihareupeun manusia-manusia geus biasa keluar we kula. Masya Allah karim. Eta di Abu Dhabi, kos kitu di Abu Dhabi encan di jerona eta kakarak di bandara. Masya Allah karim, encan di Amerika na, encan di Inggris, encan di Jerman, di Prancis. Teu kudu jauh-jauh di urang emang kumaha gitu. Masya Allah, tanyakeun ke camat gitu. Pan nanyakeun ka camat berarti ya rahasia. Geus teu kudu nanyakeun ka urang lembur ka camat, camat anu gaul tapi camat. Saha? Teu jauh kula mah, emang teu jauh gitu. Jauh jasa. Hiji, dua, tilu, opat camat nu gaul nu sok biasa kapanggih di satelit. Terus siapa geus moal nyaho satelit teh tadi mana? Dasar lembur sia mah. Kampungan. Kos kitulah Indonesia eta ge Tangerang. Mantak berduyun-duyun menuju neraka. Di akhir zaman geus eueuh anu henteu lumpat ka neraka. Cerik kabeh sahabat ketika cerik, tetapi aya keneh manusia di eta zaman anu tetep ngomongna teger bae, nyana menjaga mata ceuli jeung sajabana tetep bae ka Allah. Eta tea cek Kangjeng Nabi saeutik ge saeutik deui. Qalilan, bahasa qalil teh saeutik, aqal min golil. Jadi itu bahasa Kangjeng Nabi aqal min golil, leuwih saeutik tinu saeutik, saeutik jasa mun cek urang. Saeutik jasa eta ge direntogan bae ku bangsana deui. Nya negakeun ke hak, negakeun adil, jujur dina kakarak nyarita doang geus direntogan ku berbagai tokoh, ku berbagai masyarakat, ku berbagai, tapi tetap aya bae cek Kangjeng Nabi. Datangkan ke Imam Mahdi turun, datang ke Dajjal, aya bae hiji mah. Setiap negara kabupaten dibere ku Allah hiji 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 hiji. Cuman geus hese nyalametkeunana sakadar nyarita. Iyalah Kangjeng Nabi nyaritakeun mukjizat, mukjizat di akhir zaman. Geus kuari mah zaman geus karasa cepet, waktu ngageser geus encan doang hujan, hujan ngecrek satahun. Angkep. Lamun kula nyaritakeun Mekah bakal dilebaran, Madinah bakal diberet geus. Eukeur malah. Nah, ieu tinggal hujan ngecrek satahun tapi teu jaradi. Naon teu jaradi. Jelema berduyun-duyun menuju neraka jahanam. Teu karasa. Masya Allah. Tetap urang nu mantak ngaji, urang hayang salamet. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah. Keluarga urang, pemajikan, anak incu urang disalametkeun. Pamimpin-pamimpin urang geja eta mah ku nafsuna ieu ketika nyana ngaragap nurani nama tetep nyana ge ceurik sarua bae hayang salamet. Mudah-mudahan dibere babalik pikir, kemudian nyana bisa ningali ka arah anu salamet. Amin ya robbal. Wa tanakidul imamatu bisa sah jadi pamimpin, jadi presiden bil bai'ati ku dibeat. Wal asahu nurutkeun cek kaul asah bai'atu ahlil hilli wal iqdi. Saha minal ulama'i war ru'asa'i wa wujuhin nas alladzina yatayassaru ijtiba'uhum. Artina nu milih nanti kudu keseluruhan negara nama bentukna khalifah, tapi praktek memilih nama beat kulantaran beat aya bai'atu ahli hilli wal iqdi, berarti aya pemilihan demokrasi. Sebab ketika harita nu endek dipilih diangsongkeun tilu tokoh lain bae Sidina Abu Bakar Siddiq ke aya tilu, cuman nu dipilih Abu Bakar Siddiq, berarti kan hampir mirip secara demokrasi pemilihan anak dipilih biasa. Nah, ieu keur carita memilihna wal asahu bai'atu ahlil hilli wal iqdi. Henteu kudu keseluruhan masyarakat, nu buta ditungtun, nu torek ditungtun, nu nini nini ditungtun, teu kudu. Jadi dipilih per desa sabaraha nu boga wawasan untuk maju. Lamun sakecamatan sabaraha desa, pilih per desa teh. Mun sadesa aya 18.000 manusia, kemudian diperkecil deui ku ari mah di kitu naon ngaranna, dipekarkeun jadi 8.000 atau 7.000 per desa. Eta nu 7.000 tingali per kelompok-kelompok sasi nu boga wawasan untuk maju ieu teh jang keselamatan bangsa jeung negara. Ahli hilli wal iqdi geus ulama nu milihna ulah diberean duit, diumrah-umrahkeun supaya manehanana milih, segala dibere motor, dibere mobil, aduh eta mah sogok menyogok ngaranna. Lamun aya kiai nu narima sogokan ti pemerintah, sogokan ti jelema-jelema nu endek calon, eta berarti kiai keur lumpat nerleng bae dek menuju neraka jahanam. Teu kudu hese dengan kiai kos gitu. Lamun aya jelema kiai dek milih pemimpin tapi jana menerima sogokan ti partai, ti ketua, ti kandidat, berarti eta kiai keur ninggalkeun masyarakat dak menuju neraka jahanam. Tinggal ku kula ada ditanya, aya eueuh kiai nu kos gitu. aya. Lamun aya pang nyebutkeun saurang. Coba ulah isin-isin. Saurang bae. Di Tangerang bae teu kudu ka serang-serang. Tangerang aya eueuh. Aya. Urang Pasar Kemis aya eueuh. Siapa aya bae, kagak deketan ka Cilongok sia. Sia mah deka aing meureun, kajian hukum mah ge. Dasarna sia mah ekstrim. Nah, ulama memilihna boga wawasan. Di samping ulama ruasa, pemimpin-pemimpin, tokoh-tokoh, wa wujuhin nas, ketua-ketua manusia anu gampang kumpulna dalam rangka menyatukan visi dan misi untuk memajukan bangsa jeung negara. Masya Allah, nu milihna nu kos kitu. Yes, kuari maka kesimpulanana bae wa syartuhum sifatus syuhud, syarat jelema nu endek mengangkat kepemimpinan ulama, tokoh, termasuk itu kepala-kepala kampung dan lain-lain sebagai berbagai lapisan masyarakat anu dianggap mempunyai wawasan, syaratna sifatus syuhud, sifat saksi. Nu kira-kira nyana jadi saksi sah, sah berarti kasipatan minal adalah wa gaya. Nu milihna kira-kira sah teh jadi saksi sah berarti ngabogaan sifat adalah eta. Jadi henteu sakabehna ieu mah kabeh tidak milih. Nu embung dibere duit, anu embung ge dibere mobil, kena ngengkeuy milih ka ditu dipaksa ngaranna eta kos kitu moal beres. Satungtung pemilihan umum model kos kitu negara ulah diharapkeun kudu beres. Satungtung kiai nu endek ngararapih ngabantuan jangan luruskeun negara, nyana ngabutuhkeun kana sogokan keneh, ieu moal beres negara. Nyana nu sok pidato, oh rosi wal naon kana dituna finar cek nyana ya rosi wal murtasi finar, nyogok nyug narima sogok ka neraka. Hulu nyana tas dibere motor Mio. Nah, cekel huluna heuy heuy heuy. Ai sia ngomong goblok goblok goblok. Ieu ngomong. Teu bareres kiai. Ongkos jelema nu di kota, Allahu Akbar. Oh, Allahu Akbar. Bayang nanaon, Allahu Akbar. Pas azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hees. Ai tiap tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beratas itu, beratas itu, Allahu Akbar. Wayah azan hees. Tekan teu beres eta. Geus balikan urang ngaji, kuari hudangkeun awak urang nu keur hees supaya gigisik tempo gerak ke alam barzah. Ulah neuleuan batur, awak kurang bakal dibaringkeun di alam barzah. Eueuh nu dibawa kabeh ge, sugih teu dibawa, gagah teu dibawa, kabeh ngan awak kurang we jeung boeh. Dibukakeun ieu na, ditempelkeun pipi urang kana taneuh. Sakadar urang gagah, sakadar gagah keur hirup, paeh mah geuninganan kos kitu. Sugih keur hirup, paeh mah geuning kos kitu. Baring bae, bentakeun mata hate urang, aing teh bakal kos kitu. Kabeh eueuh nu daek milu rekan-rekan ngan sakada datang ka bibir kuburan. Pemajikan jeung anak datang ka bibir kuburan doang. Pemimpin urang, kepala urang, mun urang bawahan ngan datang ke bibir kuburan doang. Selesai. Ditutup kuburan, urang sorangan di jero tanggung jawab urang, bakal datang amal-amal urang. Bentakeun mata hate urang eta. Nah, lamun geus bentak itu kan rada dijaheuh horengan eta ngaranna bentak, hudang ngaranna. Geus inget ka nu bogana, ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, iyalah di negara Islam cara memilih pemimpin di beat. Cara ngabeatna cek kawal asob bai'atu ahlil hilli wal iqdi, ngabeatna ahlil hilli wal iqdi yakni minal ulama war ru'asa wa wujuhin nas. Ulama-ulama jeung pemimpin-pemimpin jeung tokoh-tokoh masyarakat anu mudah berkumpullah untuk menyatukan visi dan misi dalam rangka melajukan bangsa jeung negara. Syaratna sihatus syuhud, sifatus syuhud, kudu sahnyana jadi saksi. Berarti kesipatan ku sifat adalah ulah kabehan memilih jam milih nage nyana mah teu boga wawasan, teu boga wawasan jang ngemajukeun umat, bangsa jeung negara, teu boga pikiran kumaha ieu bakalna lamun dipimpin ku si eta nagara urang, perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, leuwih leuwih agama. Lamun urang geus nyaritakeun agama kan mayoritas di Indonesia mah, urang geus korban Jakarta geus dipimpin lain ku muslim tapi ku kafir. Eh, teu beurang di jero kan aya musliman. Eta geus bentuk kasalahan. Mangga bae ieu negarana demokrasi kan tetep bae urang teh hese ngayakeun muludan di Jakarta. Cobalah gubernur dipersilakan untuk nyambut. Ayo nyana ke kumaha nyambutna? Hah? Wih, sebuah nirwana. Lain Kangjeng Nabi nyarekan nirwana, golok ya. Nyaritakeun rajaban panggil coba mal bisa. Jadi geus eueuh agama mah macet, agama macet. Sedangkan Indonesia mayoritas agama atuh kudu dihormati mayoritas kajian kumaha ge. Nu mantak ti baheula di urang mah negara demokrasi terpimpin teu murni. Henteu bisa nuturkeun Amerika langsung ka pusat ka ditu secara utuh. Sebab lawan mayoritas Islam, loba ulama-ulama, loba wali-wali. Aya kesenjangan atuh lamun kos kitu. Sebab non paling istimewa agama mah Islam. Sebab di Islam mah kabeh merasa terhormati. Kristen dihormati ku Islam mah, Buddha dihormati ku Islam, Katolik dihormati. Pokoknya masing-masing, tetapi anu bercokol memimpin tetap kudu Islam. Nyana tetap dinaungi. Tingali riwayat para khalifah, tingali riwayat para khalifah, khulafa khulafaur rasyidin. Kabelah dieuna mantak 35 tahun masa kenabian, masa ke masa kekhalifahan, kemudian ka dieuna sultan, kabelah dieuna mah, kabelah dieuna cek Kangjeng Nabi sabada eta geus itu acak-acakan. Ya, khairul qurun qarni. Terus mayali, terus mayali ali. Nah, berarti Kangjeng Nabi, terus sahabat, tas sahabat tabiin, tidinya ka dia acak-acakan. Urang di zaman acak-acakan tapi masih keneh bisa maca Quran, maca tafsir, ieu ge anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman akhir anu geus lain lalagaan, urusan riba, urusan keadilan geus eueuh, kejujuran geus eueuh, tapi tetep bae aya keneh nu beunta saurang-saurangan di nagara aya, komo di masyarakat mah teu rusak kabeh. Sakieu ge geus alhamdulillahirabbil alamin, salamatkan diri urang, eueuh nu ngarunyaan ka diri urang, iwati diri urang. Batur mangan sakadar huhahehe huhahehe doang. Mantak Tan Syekh Abdul Qadir kedatangan tamu, setelah kedatangan tamu nyaritakeun cintana ka seseorang. Seri Tan Syekh. Datang deui tamu, nyana nyaritakeun cinta ka seseorang. Seri geus beres ngobrol, nyaritakeun cinta, nyaritakeun bendu. Kasih anu mah cinta, kasih anu bendu, kasih anu cinta, kasih anu bendu. Cek Tuan Syekh, cinta ente jeung bendu ente tetep neraka jahanam. Kunaon emang? Sebab cinta jeung benduna lain lillah, aya kepentingan. Urang resep jasa ka tokoh nu itu, ih pohara. Emang kunaon mantak resep? Sok merean bae. Aing bendu jasa kasih itu, kunaon pelit. Tuh kan? Aing resep jasa ka kiai itu batu. Emang kunaon kiai itu mah naon bae ge meunang nya nama. Itu semua kan mah meunang bae, anu meunang, anu mengkredit meunang, segala meunang. Kalau deposito meunang, aing ngeunaheun. Kadinya aing bebarengan jigana nonton bola tah.